jika seseorang ngarusak akalna Allah ngenakeun sanksi ialah dihad, terutama melalui miras minuman keras. Anu alhamdulillah urang bersyukur ka setan di Indonesia geus merajalela. Nuhun setan geus teu mampuheun Kiai Fudoli dakwah terus-terusan sebab dakwahna lain endek dakwah. Teu mampuheun kiai-kiai dakwah nu minuman mabok bahkan kadang-kadang kiai ge diondangna tita ceramah kudu mabok. Ieu urang bersyukur ka setan alhamdulillahirabbil tidak syukuran ka setan hatena boga rarasan lain menyasyukuran ka setan. Tapi memang pada dasarna itu boga kaindahan jeung kanikmatan teh ti setan. Jadi urang boga kanikmatan ieu berkat dorongan jeung gangguan setan. Ya otomatis bersyukur orang ka setan. Geus urang sakali deui alhamdulillahirabbil tetep macet. Berarti rada deres ya. Sakitu nama padahal nyana ge babaturan jeung setan. Wayah tita syukuran membu. Lain sakina lain. Di Indonesia luar biasa baheula urang ngadenge anu mabok teh di kota-kota besar. Bandung, Surabaya, Semarang, Jakarta, Medan. Terus ka unggal kabupaten Tangerang, Bekasi, Karawang, Serang. Terus ka unggal kecamatan Cikupas, Patan, anu eueuh teh ngan pasar Kemis doang. Bersih alhamdulillah di pasar Kemis mana mantak posek kurang pagawean sebab nu maling nu mabok di pasar Kemis mah ketika katangkep KTP-na Lampung, Brebes, Jogja, gembong nama orang pasar Kemis tetep. Geus di mana-mana merajalela. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Allah geus ngajelaskeun dina Al-Qur'an, innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amali syaitan. Pagawean setan etalah jaring-jaring setan. Khamru arak, maisir judi, azlam kitu taroh-tarohan termasuk undi-undian. Eta adalah rijsum min amali syaitan. Kangjeng Nabi ngajelaskeun la'anal khamrata wa syaibaha wa sakiyah wa bai'aha wa mubda'aha wa akila thamaniha wa ashiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilaih. Lengkap. Nu tinggalin nyumpahan Kangjeng Rasul
ngalaknat lamun Kangjeng ngalaknat berarti ti Allah hiji ka arakna dua kanu nginumna tilu anu ngumpul-ngumpulna opat nu ngajualna lima nu meulina genep nu ngadahar hargana nu ngadahar duitna hasilna tujuh nu meretna oge nu mawa-mawakna nu dipanggulna nu manggulna kabeh kena laknat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo anu nyin surat izin nama izin usaha bir bintang geus tamah pokona paeh insyaallah nyana bakal ngojai di neraka jahanam insyaallah sahaja lagi nu ngizinanana ente leuwih nyaho nu ngizinanana saha ente nu leuwih nyaho ja ente anu sok di pendopo saha anu sok ngizinan sok tah sing hararade man syaribaha fid dunya wa lam yatub harramahallahu alaihi fil akhirah sajelema nu ngirum arak di dunya kemudian teu tobat Allah bakal ngaharamkeun ka dirina nginum arak di akhirat sedengkeun arakna ayana di sorga atuh geus wal ka sorga we pokona jelema nu nginum arak di dunya teu tobat geus moal ka sorga ya Allah ya Karim lantaran teu imannya sakumaha Kangjeng ngajelaskeun la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun moal zina jelema nu zina waktu zina mun nyana iman kana haramna zina jelema anu ngalaksanakeun zina keur teu iman kana haramna zina mun nyana iman moal zina kitu keneh tepati nginum kana arak jelema nu nginum waktu nginum kana arak mun nyana iman kana haramna arak jadi keur nginum arak teu iman kana haramna arak anak itu disiksa ku Gusti Allah mudah-mudahan nu ngararinum anak urang naudzubillah incu urang naudzubillah tatangga urang rekan-rekan urang dibere salaladar ku Gusti Allah dibere daek tobat ka Gusti Allah kitu keneh dulur-dulur saagama khususna di Indonesia umumna sadunya mudah-mudahan dibere sadar ku Gusti Allah hingga tobat tina ngalaksanakeun nginum tah ialah ngaranna minuman kumaha eta teh ketentuan sangsina geus dihandap jelema anu nginum arak kena sangsina dirangket dijilid 80 rangketan aju dipiceun ditakzir sakitu sabenerna mah lamun ieu dilaksanakeun buah unggal kecamatan meureun ngarangketan jelema ngajilidan jelema ambalaya sadesa ge
puluhan. Lamun sakecamatan aya 12 desa 13 desa sadesana aya 10 bae heula keur saeutikna nu nginum 10 desa 100. Masya Allah karim unggal poe jelema dirangkat. Bahkan polisi nage aya deh nu dirangkat, lurah nage aya deh. Ambalaya di urang mah zohir lurah mabok teh zohir di urang. Tapi kurang katigali lurah-lurah nu mabok minuman teu kudu dicaritakeun ngaranna lantaran meureun incu nama kuari aya nu ngaji di dieu. Di mimiti Jatiuwung Gembor Gelam terus Pasar Kemis urang warauh ka lurah-lurah nu mabok. Di Cikupa datang ke Pasir Gadung, Pasir Awi, Pasar Kemis nyaho ka lurah-lurah nu mabok. Di SPT datang ke Cadas, naon SPT Sepatan. Datang ke Pasar Kemis lurah nu mabok nyarah. Terus di Kronjo mengkonon-mengkonon. Kresek terus datang ke Mau. Eta ka dieu nyaraho rajeg lurah nu mabok saha nu teu nyaho nu paraeh geus mudah-mudahan ku Gusti Allah dihampura dosana. Jawarau urang ka lurah eta warau. Wow nu kuari hirup kene lurah-lurah nu mabok ambalaya boro-boro entek kula ge nyaho. Insyaallah lillahi ta'ala Allahu akbar nyaho. Pan cenah kieu nyaho emang bareng sia mah sok kitu bae ka aing. Jarah. PNS anu mabok kula disangka kula teu nyaho, nyaho. Camat nu mararabok lillahi ta'ala insyaallah nyaho. Pan cenah kieu kos detektif we ulah loba omong. Nyaho. Tibana cenah kieu nyahona. Aya kitu mah meureun tuh. Sia mah. Aya nu pamajikanana datang ka imah puyeng cenah kula boga salaki, aya salaki neng saha anu gawena di Pemda. Jeung saha bae taneng salaki. Ulah jadi detektif paneger kitu mah. Tah batur si eta. Oh, tah mah aing wau kabeh. Aya nu kitu, aya anu ambeuna. Ambeuna kamayahoan asa ambe. Ambeuna aya nu tina mata, atuh ka nyararahoan. Pan cenah kieu nya kos ulah loba omong sia. Aing kos dieu ge mantan penyelidik. Ya wala atuh sapira kos kitu. Rusak lurah atuh. Ambalaya nu mabok eta teh pimpinan. Nu kudu dirangket polisi atuh aya. Ulah pajar teu nyaho bahwa kula polisi sok mabok nyaho. Insyaallah boro-boro di Pasar Kemis di kabupaten ge Polres nyaho. Wah cenah sombong cenah ki. Ayo bisa dibuktikan. Emang kumaha gitu lah. Lamun di negara PNS polisi lurah geus marabok, ulah harap rakyatna teu marabok. Ulah harap rakyatna teu marabok. Tailah di Indonesia nu mantak paberencai lantaran geus teu bisa ngajaga akal. Minuman keras teh geus poha. Baheula mana aya atuh keur kula leutik Banduani jualan minuman keras di warung-warung moal aya. Di kabupaten ge moal aya, di kota-kota kabupaten moal aya. Masih terselubung boga akhlak ngaranna sanajan aya tapi ngena nyumput kuari geus jelas-jelas
urang lamun Sofi naon Sofi katoko anu di ditu teh atuh nu rame teh anu sia leuwih nyawa tibatan aing teh nu ngagelar minuman keras di mana kareta di mana kareta tuh dasar osok pan ya Allah ya Karim geus puguh di hotel-hotel ieu urang di Indonesia loba keneh kiai masih keneh wani padahal di negara ge terusak kabeh aya keneh bupati nu tegas aya keneh gubernur nu tegas aya keneh menteri-menteri nu tegas tapi henteu terkendali sebab tegasna tetegasan tetegas beneran kerjasama rusak di Indonesia ku minuman teh akal-akal bangsa Indonesia hancur geus puguh minuman perzinahan obat-obatan memang kieu lah kaayaan anak urang bisa ningali langsung nu mabok bisa ningali langsung di lapangan nu zina lamun tahun baru Masya Allah eta di kawasan Sempak Ambalaya ya Allah ya Rabbi eta kan nu kudu tanggung jawab pemimpin lurah camat bupati nu kudu tanggung jawab teh eta nyana sahibul wilayah cak lurah ulah loba omong ke ibu kula ge didinya ai kitu nama tuh berjamaah burung rah tah ieu di Indonesia cikebeh keur kula leutik tahun 70 75 80 rada deres rada teu sumarambah ka kampung-kampung tahun 80 hiji Bandung nomor hiji miras Jakarta ya mabok-mabokan leuwih awal ke Bandung sebab Bandung mah aya Faris Panjava kota artis ngemantak bangsa Palium Magadon Yahib dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula minuman timimiti bir bintang vodka, menzen dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula. Sebab Bandung julukanana kota artis. Identik artis jeung mabok, zina. Mulai ke belah dieuna tahun 80 45 Jakarta kakarat pohara. Leuwih awal Bandung. Sebab pemabok-pemabok ayeuna di Bandung. Kito Rolis Bandung Dedi Stanzah Bandung jeung teu kudu dicaritakeun nu ente leuwih nyaho tibatan aing pemabok kelas kakap teh Bandung kara ka Jakarta ka dieu ngeulah rarusak tuluy ka belah dieuna mah bangun di araran teu mabok teh Garut leuwih awal tibatan Jakarta rusak di Garut nyadegeul pan urang Garut mabok lelumpatannya urang kampung deh Garut rusak di Garut deket ke Bandung masalah naik kereta Jen West deket Garut Bandung Garut wah rusak pangheulana rusak minuman kara kabelah dieuna pasar kemis mah Panderi atuh dek gayakeun naon ge mabok heulaan di ditu gigitaran heulaan di ditu cross-crossan heulaan di ditu anyar kabelah dieu mah tapi nu anyar ngelehkeun nu heubeul ambo Ambalaya di Bandung mah di Garut kan sakikituna we pemain teh nu eta keneh
Wow, di Tangerang mah. Rusak Tangerang. Lain teh nyahoan bupati teh, nyahoan jasa. Gubernur Jawa, polisi Jawa, nu mamawa gelena ge polisi, nu ngasaan ge nyana. Iya, rusak deuk kumaha. Masya Allah, ieu keur carita kerusakan moral bangsa Indonesia. Baheula dihijikeun ku Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, dengan Bung Karno anu luar biasa, ngahiji ti Sabang sampai Merauke hanya dengan kata Bhinneka Tunggal Ika, sebab otakna, akalna utuh kene terusak. Bisa dihijikeun dengan Pancasila, ngahiji jelema, Masya Allah. Siapapun yang masuk ke Indonesia menjadi bangsa Indonesia, hilangkan ras-ras. Arab masuk Indonesia, Arabnya hilangkan. India masuk Indonesia, hilangkan keindiannya. RRC Cina masuk Indonesia, hilangkan kecinaannya. Kita sama-sama hidup di Indonesia. Satu kata, Bhinneka Tunggal Ika, dari Sabang sampai Merauke, ngahiji eta hebatna Bung Karno baheula, ngahijikeun ti Sabang sampai Merauke dengan Bhinneka Tunggal Ika. Pancasila teh berlaku, ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab masih. Sebab naon? Akalna masih keneh utuh. Kapanggih di mana bae bangsa Indonesia sono. Kula bae kapanggih di Amerika harita, sono. Amerika gondrong pan aya Amerika di gondrong. Siapa? Payah. Aya gondrong Amerika. Masya Allah. Urang kok boga panggih di Mekah mah. Sesama bangsa Indonesia, ya Allah, ya Rabb. Tapi kuari geus cuek-cuek bae. Kebangsaan ternyata geus leungit, berarti urang geus teu memiliki kebangsaan. Pudar. Kurang eta akal. Rusak akal. Baheula mah keur kula leutik urang kabehan keur leutik, masyaallah. Aya bupati datang ke kampung alabatan Jokowi, alabatan presiden. Kuari mah presiden datang, tuh dia ngai-ngai. Woi, aya naon teh rame? Presiden. Woi, dek naraon teh presiden ka dieu? Manya rakyat kos kitu ngomongna. Teu bagus. Presiden lu talento ka dieu, dek naraon? Teu bagus rakyat ngomong gitu. Tapi seperti eta lah. Eta di aya kapal udara daun. Eta presiden, dek naon tuh kadinya? Atuh kang rage presiden lah. Gawe teh presiden. Masa rakyat ngomong gitu ke presiden? Baheula Masya Allah, datang bupati ke sekolahan, budak sekolah rapi, ansip mewan raeleh. Jeung tentara ona mah. Bupati asa jadi kepala negara, raja sakabupaten, rakyat sekolah, budak sekolah asa boga bapak. Sebab naon? Akalna. Budak dididik asup ka akal, rapi akal, terusak, terkontaminasi. Maka pantas lamun Gusti Allah ngalarang ngarusak akal. Ketika akal dirusak, maka dikenakan sanksi jilid. Sebab lamun geus mabok jelema rusak akalna, rakyat tidak mengakui kepada pimpinan. Masyarakat teu mengakui ke pemerintah. Pemerintah itu keneh ka rakyatna. Henteu saling. Masya Allah, iyalah Gusti Allah ngalarang ngarusak akal lantaran dirina bakal eueuh hargaan
bangsa jeung negara bakal hancur. Untuk menghancurkan bangsa Indonesia sangat sulit. Sebab boga karakter anu bagus. Ulet. Ialah bangsa Indonesia diakui dunia. Sebab Belanda ngajajah ka urang nyaho percis keuletan jeung kemahiran keistimewaan bangsa Indonesia. Begitu pula Inggris walaupun sakedeung nyaho keuletan bangsa Indonesia, Cina nyaho. Termasuk Amerika sangat nyaho mengetahui tentang karakter bangsa Indonesia. Hebat. Mual Bung Karno jadi orang nomor 1 di dunia saat itu. Saking hebatna bangsa Indonesia. Dek diruntuhkan sulit. Lalaunan diruntuhkeunana. Asupan obat-obatan, minum-minuman. Kuari boro-boro dek ngalawan RRC, ngalawan Ahok hiji bae ge hese. Boro-boro dek ngalawan nagarana. Ku sebab naon? Di deuleu kurang tokoh-tokoh agamana mabok kabeh. Di deuleu kurang tokoh-tokoh politikna mabok kabeh. Mabok dunia. Akibatna urang teh geus kajahoan kadar kekuatan bangsa Indonesia. Ieu akal. Quran geus dihinakeun, dinistakeun, tetapi masih diangkat-angkat kan. Hiji doang. Encan disatukangeunana engke aya haritanu. Encan disatukangeunana aya nu lain-lain deui. Dek ka mana bangsa Indonesia lamun di deuleu kurang tokoh agamana puluya peleye. Di deuleu kurang tokoh politikna nu beragama Islam lagi puluya peleye. Deuk kumaha akibat naon ieu? Akibat akalna rusak. Ieu wajar lamun Aceh hayang misah, wajar lamun Papua hayang misah, wajar lamun Banten hayang misah. Lantaran naon? Tidak merasa dilindungi. Datangna utusan teh lain dek melindungi, merasa digagahi. Wah, bahasa gagah mah biasana lain kadinya Kiai. Geus kumaha aing bae atuh. Aya ge seorang wanita digagahi oleh kakek-kakek yang sudah beruban. Waduh teu beres. Haju anakna nanya, "Bah, ini sih di koran ada kakek-kakek beruban menggagahi seorang wanita. Apa sih menggagahi, Pak?" "Jangan banyak ngomong. Berarti hebat ya menggagahi mah." "Iya." Yes, kalau mau ngomong, "Iya, saya juga pengen menggagahi tolol tuh, Pak." Tah, kuari mah situ bangsa Indonesia nu kurang karandapan sebab urang tes bagian daripada personil bangsa. Kula adalah wakil daripada ente-ente nyaritakeun luapan hati. Begitulah aslina kuari bangsa Indonesia. Merajalela pemabokan di arah rantep, merajalela seperti konon gitu ngar prostitusi. Emang naon prostitusi? Aing ge teu nyaho. Cek sia tagi aing ge. Naon sih? Aing ge teu nyaho. Aing aja jeung urang ketos mah kieu hese. Teu mengenang make bahasa kaluhur saeutik. Aja naon sih eta prostitusi? Merosotkeun calana eta ngaranna prostitusi. Judi ambalaya. Iyalah bangsa Indonesia ya. Urang teh bagian daripada bangsa Indonesia. Dek cicing bae urang hirup di Indonesia seperti kieu. Lurah mabok, camat teu tanggung jawab, bupatina cuek bae, polisi ngagiring-giringna ngan sakadar sakitu. Urang dek cicing bae ieu kelanjutan bangsa. Kumaha urang boga anak, urang boga incu. Tas incu ka ditu naon? Bener henteu sia. Mang ngasana aing mah. Timbul ti belah dia mang mun ti dia rada percaya ya. Asana kurang adil. Tah kelanjutan ka dituna deuh anak urang mah kuari geus karolot peh geus anak urang incu urang
Urang berpikir jauh ka hareup, hayang hirup tentrem, hayang hirup aman, damai. Tapi ternyata terus-terusan rarasaan teh makin ka dieu makin krodit, makin ka dieu makin rusak, makin error, teu jelas. Nu salah dijungjung-jungjung, nu bener disalah-salah. Lamun kiai ngomong seeti dianggap pemecahan. Mana aya sih konsep kiai untuk memecah belah bangsa? Sebab kitab lagi Al-Qur'anul Karim. Wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu. Konsep untuk memecahkan bangsa kiai mah, tetapi kuari kiai nu dianggap pemecah belah. Otak sia tah ku minuman keras goblok. Hancur. Anu geus jelas-jelas teu rusak bangsa malah disanjung-sanjung. Malah dibagus-bagus. Berarti geus 180 derajat Indonesia rusak. Ieu kurang karasa kuari dek diantep ieu kieu bae. Mantap yuk urang babarengan ngasah golok. Ji, kayak pakai naon atuh aya geus seukeut gampang. Aya kebo ka imah benci, minimal embe benci. Jeung nu boga-boga embena. Sekedar luapan hati bahwa di Indonesia teh seperti eta ayeuna leuwih rusak deui kuari tentang pemalingan jeung perkorupsian. Urang mah dihanya-hona dihandap ngan maling HP, maling motor, maling sepeda, paling jago nyahona maling motor. Tapi si eta mah di ditu miliaran, biasa-biasa bae. Biasa-biasa bae. Tah ieu bangsa Indonesia teh model kos kieu. Kuari urang sok neuleuan bae ti berbagai kandidat-kandidat atawa ketua partai. Bahwa aya di PKB pi presiden asal leutik harepan. Bahwa aya ti P3 pi presiden nu jujur asa eueuh. Sugan di Golkar leuwih kalut. Sugan di PDI PKI malulu. Sugan atuh ayeuna di FAN komo. Sugan atuh ayeuna mah di BB. Naon kieu BB? Bulan Bintang. Sia mau bau bentek ka deui. Bulan Bintang. Tokoh-tokoh nu bakal naik pi presiden nu pas jeung karakter bangsa Indonesia bisa ngayomi. Kula ge kan sok neuleuan. Aya kuari Bung Roma Irama. Ya minimal urang bari nyararanyi we. Berjuang. Berjuang dan doa. Masya Allah. Kadi salah urang deangan pemimpin nu bisa pas. Ya Allah ya kan. Minimal 70% diakui kepemimpinanana. 100% mah teroleh 70%. Tiis, tentrem, adem. Maksudnya kumaha? Kabeh merasa terayomi karena di Indonesia mah ieu adalah demokrasi. Agama nu disahkeun aya 5 melalui presiden eta merasa terayomi. Nu dagang pedagang leutik ngarasa boga pamingpin, nu jadi guru ngarasa aya pamingpin, PNS itu keneh. Nu kuli ayajang berlindung kuari kan nu kuli neka mana berlindung baheula makan asal aya naon-naon hayu urang berangkat ke DPR terus ditampung aspirasina benang hasil ngolahna jel kuari mah. Nah mudah-mudahan kaharepna bangsa Indonesia leuwih bagus, leuwih aman, leuwih tentrem,
nu di organisasina ulah kapohoan mikiran sesuai jeung aturan organisasina agama di partai gitu keneh anu urusan partai atuh urusan sesuai jeung aslina urang mah ngan sakadar bisa ngadoa ieu nu mantap paberencai akalna terkontaminasi ieu urang rek nyaritakeun tentang minuman nu kudu dihat aya jelema bebeja ka kaula kiai cenah kula mah alhamdulillah nginum bir teh geus teu mabok kula mah berarti halal kan eta sia kudu hukuman sorangan cek ada hukum nu hulu sia meureun ye pancen akan minuman teh lamun mabok haram kula mah geus teu mabok alhamdulillah tuh berarti kan geus teh haram jang kula mah cek aya deui nu ngomong kieu cek teh loba mabok ka estetik batun teu mabok mantap kula loba-loba estetik bae kan abeh teu mabok kan urang nu haram ge mabok mun teu mabok mah teu lamun sagelas mabok saseloki men emang saseloki aing ge nyaho ngarantinya rupa seloki sakumaha beureunna teh hese jeung urang lembur ngomong teu nyaho nya saseloki teh sakumaha teu nyaho geus kajeun lah ieu mending bodoh bae salamet sia sakalina ngusruk beneran bodoh mah dikoedahkeun ku Imam Zakaria kullu syarabin askara kasiruhu haruma galiluhu tiap minuman anu ngamabokeun lobana haruma galiluhu haram saeutikna ge tuh lamun nginum loba pan urang ai nginum cai aqua mah tilok mabok nginum urang cai aqua glak saleter kieu be nginum deui lak 2 liter beuh ieu mah hartop tahun lama ye mabok paling leng eta mah kal subuhan teuing moal mabok cetiis moal kopi sok kopi ai panas gana mah hese nginum teh sakmuk gede do lak kopi lak sakmuk gede saleter moal mabok kopi pancen kieu emang nyaho santri teh lamun nginum kopi emang sakumaha santri wajana mah pokona mah teu nyaho naon nyaho jebeg bae malah mah dikedik kitu-kitu kata mabok emangnya nama zat tiada berkarakter tidak memabukkan coba bir bintang coba Manson coba vodka coba nu lain-lain deui nu kuari mah aya deui segala ciu aing bener teh sia teh ciu aduh aya di Garut mah ciu teh ya aci jeung cau digoreng ngaranna jadi bae eta gorengan ciu kunaon di Jakarta mah jadi minuman geus baracem-macem nu urang teh nyaho minuman keras jenis hitam putih ai di Inggris wa di Eropa tergantung cuaca sebab di Eropa mah aya aturan mun teu minum cilaka awak teh nah artinya kekebalan awak teh kudu make minuman iyalah untuk menghangatkan badanku sebab suhuna sangat tiris. Jadi nyana teh untuk mengantisipasi katirisan make minuman kadarna nu luar biasa. Tinggi
padahal mah eta mangan sakadar nu barareuki doang jaloba anu teu minuman ge biasa bae eta mah hanya omong-omongan okos di Indonesia di urang kula mah cenah ieu alhamdulillah lamun nginum bir bae tilok asup angin ngomong deui sia disoekeun sia hulu sia eta bahasana poara tah bagon tenang teh alhamdulillah cenah kiai lamun nginum bir bae cenah tah ieu tilok-tilok asup angin cek cenah teh mantap kula mah ngaistiqomah beuh eta kan bahasa nu beuki eta kos kitu teh geus kadege ku ceuli urang tak kabehan bahasa kos kararitu masyaallah kari tah ieu lamun minuman diinum mabok saeutik na ge tetep bae mabok sanajan satoel asa andang itu haram bae sarua bae kullu syarabin askara katsiru haruba galilu tiap inuman anu ngamabokeun lobana saeutikna ge atuh haram antak cek Kangjeng Nabi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram ucapan Kangjeng Nabi setiap minuman nu ngamabokeun eta sajeng eta adalah sajeng arak wa kullu khamrin haram tiap-tiap khamr haram hadis Kangjeng tah mah kullu miskirin khamrun wa kullu khamrin haramun geus wa kullu muskirin haram tiap nu ngababokeun haram jol bae bir haramun li'annahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju bir haram menzan haramun li'annahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju menzan haram vodka haramun li'annahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju vodka haram ciu haramun li'annahu muskirun wa kullu muskirin haramun yuntiju ciu awas asal ciuna ulah ciu Garut aci cau Garut bahkan gitu cangro kacang di jero sukro suuk di jero adika kacangro jeung sukro atuh babarija urang Sunda mah ngaranana masyaallah karim babarinya cilok aci dicolok babarinya tah jadi geus haram nu ngamabok-mabokeun mah haram bae tuh kitu keneh nabat anu ngaweureukkeun atuh haram sarua bae wa kullu nabatin muskirin haramun li'annahu bimanzilatil khamri jol bae aya hashish teh ya lamun di Arab mah shisha ai di urang mah shisha teh urut mah shisha nu paranjang ieu nu ka dieu urang Arab eta hiji ieu namanya paranting ngejotok ke ku kabehan tapi kan eta mah sakadar alat kumaha anu disedotna aya nu disedotna atuh rokok gudang garam atuh henteu gitu dia siana gudang garam suserian hahaha pan bau gudang garam atuh di ditu gudang garam itu dah diesian deui ku Ji Samsu 234 atuh kadina 234 ditu dah diesian ku urang ku mole atuh mole kadina bau bentek tah diesian lah ku hari ku sisa asli di Mekah makan aya ramuanana khusus sisa teh jang penjegar ruangan ongkoh sisa
terbuat tina apel, terbuat tina jeruk, terbuat tina berbagai bubuahan. Eta diseungeut, tat. Hisab ku urang, ruanganana tertutup, kamu make AC, seungit ruang. Eta kene alatna mah eta kene. Tah lamun geus make hashish. Aya deui gele ganja. Di urang teh mah ganja mah beuh di Aceh mah masyaallah karim. Jararadi sorangan ganja. Maha suci Allah, maha kawasa Allah, maha kaya Allah, ngajadikeun barang-barang haram teh jadi sorangan di Aceh mah. Pegunungan Aceh, di Aceh jaradi ganja-ganja. Terus di perkebunan di imah di leuweung di hareupeun imah eta ganja jaradi sorangan, jaradi sorangan ganja. Eta haram kiai, eta teh nabatatin muskiratin. Kullu nabatatin muskiratin fahuwa haramun. Jol ganja haramun lianahu nabatatun muskiratun wa kullu nabatatin muskiratin fahuwa haramun yuntiju. Ganja haramun. Daunan ketungarana kembang kucubung. Nah, eta kan kembang kucubung teh obat. Namun orang bengek asma eta obat teh eta kembang kucubung. Dibalangkeun heula ka kenteng syarat teh balangkeun ka kenteng lain sapoe-poena kudu ka kenteng. Jadi antara kenteng jeung nyana eta teh aya hubungan erat. Atuh teh lain sa ieu da kos nyeun gatet. Nyeun gatet kuari makan lain di luhur kenteng atuh teu ngeunah. Kudu di luhur genteng dihateup eta karakeuna kuari mah dipaksakeun nyeun gatet teh dibuat sedemikian rupa eta lain deui eueuh seungitan. Yo, geus ngaranna lain gatet sama gatit. Atuh beda ngaran. Tah ieu ge kucubung dasu ka luhur gentengkeun. Beunang sapoe dua poe garing, cokot. Lintingkeun. Di rokok. Jang anu penyakit asma insyaallah reda eta. Ngadu antara ieu pernapasan teh jeung eta haseup anu mengandung urlium, talium, urlium. Sia kos bener bae aing kan. Atuh jeung nu bodoh mah gampang. Atuh sia teh nyaho aing teh nyaho. Tapi moal sambarangan. Nah eta teh ngadu di jero set. Engke bakal keluar lah dahakna dahakna ulah dicidukeun. Teureui. Dahakna kalau batuk-batuk teureui. Nah, terjadilah engke bakal ngabagusan ke pencernaan, naiklah ke paru-paru, maka paru-paru menjadi longgar. Buktikan. Tetapi ketika dikonsumsi ku urang nu sehat bakal naik ke otak. Mulai kadeuleu jelema leumpang kos nu goyang. Awewe jore kos nu geulis. Awewe peot kos nu gede. Susuna nu hepep bangun gede. Eta. Atuh sarua haram teh ge sarua. Kembang kucubung haramun li anahu nabatatun muskiratun wa kullu nabatatin muskiratin bawa haramun yuntiju. Kembang kucubung haram. Atuh bisa nyeun kita buragenya. Atuh bisa jadi kita burangnya sarua bae. Nah, lamun teu haram, lamun teu ngababokeun atuh halal. Kos kumaha? Okos kangkung. Neangan ente kangkung genjer di Quran ya moal aya. Moal aya. Neangan timimiti surat Al-Fatihah datang kul a'udzu birabbin nas. Neangan sugan aya. Kulu kangkungan apa?
Wah genjeron. Jaya databangan di urang doang. Ayana di urang ge eta ge teu sambarangan di ditu doang tuh di Rawakidang. Genjer, kangkung, nyender, nangtung, kucai. Mali teruskeun ku aing. Moal aya tetapi eta nabatun ghairu muskirah. Berarti halal, bisa dijieun ku urang. Genjer halalun li'annahu nabatun ghairu muskiratin wa kullu nabatatin ghairu muskiratin fa huwa halalun yuntiju. Genjer halal atuh dijieun ku urang. Kangkung halalun li'annahu nabatatun ghairu muskiratin wa kullu nabatatin ghairu muskiratin fa huwa halal yuntiju. Kangkung halalun. Ayo tambahan deui gusian naon. Ayo coba ayo kucai. Abeh rada sereman make al kucai halalun. Atuh terus bae. Nah, kahalal kaharamna lantaran eta teh bubuahan, eta teh tatangkalan jajadian, bebetian. Kudu ditajribah heula ku urang. Tajribah tadi coba. Geus urang mah hasil nenek moyang urang baheula, uyuhan nya hararebat baheula. Genjer urang mah geus tinggal halal teh mah, henteu mabok, kangkung halal, kucai halal, pecai halal. Oh, wae sagala rupa nu geus ditajribah halal. Sebab geus diasaan ku nyana. Jol bernuk. Encan orang kan nu ngadahar bernuk pancan orang. Encan aya ge kebo ieu ngabudah bae, aju datang husruk bae. Taliti oh mabok bernuk. Eta kebo nganyahoanana teh di kebo teh baheula mah tuh dasar tukang kebos ya. Haleluya, da kebo teh ya kayahoan mabok bernuk bae, asal mabok bernuk. Jarang lain bernuk, paling sekali-sekali mabok teh ya daun kitu, daun karet sekali-sekali dangder karet. Nah, tapi kan jelema macan orang aya nu mabok ngadahar bernuk can nyorang tambah kebo. Ulah diakurkeun kebo jeung urang. Incarnya orang. Aya ge baheula Belanda. Aya Belanda nyana datang dikirim ti Belanda ka urang tentara anyar. Nyana geus cekelan bernuk bae. Wah, apa ini? Ini buat tidak ada di Belanda ini sekian. Bagus ini sekian. Cokot ku nyana. Beulah. Krok. Langsung kunyana diskonsumsi wah enak gitu. Enak. Dibikun ke babaturan. Wah, lezat sekian. Menang setengah jam enak ya. Enak. Udah saja ngagaloler. Jadi orang mah nyahona bernuk mabok teh urang Belanda. Urang Indonesia pancen orang ngadahar sugan ngajak bernuk encan. Nyahona hiji teh kebo, kadua ti Belanda. Atuh sanu nyaho teh Belanda mah teu akur beuteungna jeung urang. Dicoba dahar ku urang. Coba ulah waka ngaharamkeun ka bernuk, ku ari mah haji pendi heula balik ngaji keudang ngadahar bernuk. Hiji ku sorangan urang siap-siap kuburan. Ya coba tah bernuk. Tapi ternyata bernuk baheula jeung bernuk ayeuna lain. Bernuk ayeuna geus teruji ku ari mah di Cianjur bernuk dijadikeun kripik. Cianjur urang lamun ka Cianjur liwat tempat bubuahan. Aya kripik bernuk. Los aing mah teu hayang tapi ngadaharna. Hayang los besi mabok aing mah. Sia bae los. Tapi jarang ya, geus dipiceunan etana jaram-jaram geus make acaranya na.
make caranya geus dipiceunan geus dikemas jadi kuari mah geus teu mabok eta buah berenuk kulantaran baheulana mabok tetep we embung kula membung nyaho ka keur leutik kebo sok mabok ku berenuk kuari dipiceunan jaram-jaramna terus dijieun kripik kuari teh kripik berenuk tetep embung kieu cenah haram apa teh kumaha sia bae eta mah geus ulah kecuali jang obat nah ieu kan geus jahota urang minuman keras haram kumaha mun saeutik sarua haruma golilu di Indonesia geus ambalayah minuman keras masyaallah karim naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik mudah-mudahan aya penanganan anu intensif di negara kiai manggeus terus-terusan nyaritakeun tentang haramna minuman geus kurang kumaha ti lembur datang ka setengah kota datang ka kota kiai geus nyaritakeun haram minuman keras miras tinggal penanganan ti negara urang berharap boga presiden anu ngaharamkeun minuman mudah-mudahan presiden urang ngaharamkeun minuman keras namun nyana tetep teu ngaharamkeun mudah-mudahan tareh diganti gantina mudah-mudahan bisa ngaharamkeun minuman keras ira bae eta mah ira bae kumaha cenah mun disegerakeun wa tuluwi afdal lamun nagara hayang aman ulah aya huru-hara wa hudasyaribu kudu dihad nu minuman keras dihadna 80 rangkatan 80 jiridan samani cirudan illa sobiyan kecuali budak letik sebab gair mukallaf illa majnunan nu edan kagok edan minuman keras jana teu kudu dijili illa harabian kecuali kafir Arabi anu merangil Islam pek bae emangnya nama bakal jadi suluh illa zimian kecuali kafir zimi illa mujaron kecuali anu dicician secara paksa illa kadza mukrahun ala syurbihi anu dipaksa tita nginum menurutkeun mazhab naeta dikecualikeun jelema-jelema tersebut karena dihadna yakni teu kudu dihad sebab eta mah goer mukallaf wudi'a an ummati al-khata'u wa nisyan wa mastakrahu alaih diangkat pena teu dicatet di umat kaula hiji nu kasalahan poho wa nisyan yakni nu poho nu kasalahan nu poho oge wa mastakrahu anu dipaksa ialah keadilan agama Islam hanif poho terkena sanksi budak letik terkena sanksi nu edan terkena sanksi sebab nyana goer mukallaf waban jahila wallahu a'lam.